lillahi alaihim bismillahirrahmanirrahim aqsamu hukmil aqli ari pirang-pirang bagian hukum akal mubtadaun ari lapad aksamu eta janten mubtada khobaruhu anu ari khobarna itu mubtada mahdupun eta anu dipiceun ai salah satun tegesna lapad salasa ya dulu anu nuduhkeun alaihi kana itu khobar naon qauluhu dauhan musannif al-ati anu bakal datang salisu aksami lapad salisul aksami hartosna nu katiluna pirang-pirang bagian wa jumlatun sarang ari jumlahna ya anu ari tu jumlah al-wujubu eta teh kahiji wajib ileh kedah nuraskeun anjeun nepi ka akhirna istisna piyatun eta teh jumlah istisna iya nyata jumlah ngamimitian istinab ya ribayanil aksami kana mertelakeun pirang-pirang bagian wa yasihu sareng sah naon antakuna yen bukti itu jumlah naon iya itu jumlah al khobaru eta teh janten khobar wal aksamu sareng ari lapad aksam jam'u qosamin eta jamana lapad qosamin dikasrin biasa dibaca jam'u kismin eta jamana lapad kismun bikasrin biasa dibaca kasro pas sukun tulu dibaca sukun wahuwa sarang artu kismun maeta perkara indaroja anu narima kadempet itu ma goiri sarta lianti itu ma tahta kulin dinasahandapan kuli tahta kulin dinasahandapan kuli au kuliin atawa kuli wal kulu sarang arikul maeta perkara turukiba anu disusun itu ma min jauhara ini tina dua jauhar maksaro tulu langkung seur wal kuliu sarang aila padu kuliu arikuliu teh maeta perkara sodako anu menuju itu ma ala kasirin kananu seur kanu loba wayu sama sareng disebut naon almundari ju anu narima kasub tahtal kuli dihandapan ku juz'an etate juz wabid'an jeng sabagian walmundari ju jeng ari anu asub tahtal kuli dihandapan kuli juz'ian etate juz'i wayu sama sareng dinamian naon muridul kismati anu ngadatangkeun kana bagian wahwa sareng ari tu muridul kismah al kullu eta kul awil kuliyu atawa nu bangsa kulli muksiman eta teh anu dibagikeun bipatin kalawan dibaca patah pasukun tilasari sukun mati maksaman pakasrin tuli tiasa dibaca kasroh ge tiasa wataksimu sareng ari taksim atamizu eta teh ngabedakeun watafsilu sareng ngawinci ai ja'ala tegasna ngajadi ja'alu syai'in tegasna ngajadikeun hiji perkara aksaman kana pirang-pirang bagian wa alamatu taksimil kulli sareng ari ciri naba ngabagikeun lapad kul ila azzai kana juzna itu kul sihatun hilaihi eta sah ngudarna itu kul ilal azzai kana pirang-pirang juz allati anu tarokaba anu narima kasusun itu lati min hatina itu aja wa adamu sihatil hamlil muksimi sarang ari ente sahna manteskan tempat bagian alal aksami kana aksam wa alamatu taksimil kuli jeng ari ciri ngabagi kenu bangsa kul ila juz'iyati kana juz'iyati nakul sihatu hamlil muksami eta sah mantas kena muksam ala kulin kana kulin minal aksami tina pirang-pirang bagian lau zaidun insanun ari contohna seberapa zaidun insan zaidun ari ki zaid insanun eta manusia wa amrun jeng ari ki umar insanun wal hukmu tah jadi ayat kul aya kuli aya juz aya juz'i
Ari kulma taksimul kul ila ajaihi sihatun ilaihi ilal azai ngabagikeun kul kana juz sah ngudarna kana juz. Berarti kul biasa taksimul kul ila azza, seperti mana taksimul kul ilal azza. Contoh karpet, jadi bisa disebut karpet itu tina gabungan naon, benang sarang naon karpete, kulit, kain, itu berarti disebut weh tina gabungan benang, kain, disebut naon karpet. Tapi tiasa ditaksim ngan henteu disebut karpet. Lamun geus dikumaha ditaksim dibagi jadi juz'i. Berarti lamun benang hungkul atau nepi kain hungkul bisa disebut karpet moal. Moal. Eta teh disebutkeun taksimul kul ila juz'i. Ngabagikeun kul kana naon? Juz'i. Jelema, kumpulan jelema teh tina naon? Panangan. Nya, soca, mastaka, sampean sagala rupaya panca indra nu lima we diantawisna lah. Tuluy. Ngagoler panangan hungkul atau soca hungkul disebutkeun manusa moal. Moal berarti eta nu kitu naon namina? Taksimul kul ilal juz'i, ngabagikeun kul kana juz, ngan jadi leungit. Ngarana teh dan karpet bisa disebutkan karpetnya menang gabungan tina benang sarang kain itunya. Tapi lamun dipisah mah benang kujeng kain hukum muatiasa disebut naon, muatiasa disebut karpet. Ciri taksimul kul ila juz sihatu inhilahi sah diudarna ila azai kana zuz anu nariba kasusun wa adamatu wa adamu sihati hamlil moksam jeung ari teu sahna manteskeun anu dibagi kana bagian wa lamu taksimul kul ta ieu mah aya anu kadua teu sahna dipanteskeun dibagina nyaeta ngabagikeun kuli tadi mah kul nya kul hungkulnya kana juz'i aya nama kuli kuli yi kana naon kana naon ila juz'iyati aya nama kuli kana juz eta teh sihatu amlil muksam sah ngamanteskeun muksam ala kuli minal aksami dina bagian. Contoh bisa dipisahkeun kulna kumaha zaidun insanun. Ari kulna Zaid bisa disebut naon, kulina Zaid bisa disebut naon, insan. Umar oke bisa disebut naon, insan. Tapi itu bisa dibagi-bagi. Tapi sihatu amri musab sah manteskan dibagi-bagi. Ya, Zaidun insanun. Oh insan teh ayah insan, Zaid ayah insan, Umar. Kartos teh. Jadi bisa disebut kuli. Si Zaid jeung si Umar teh daing san hayawanuna tikun tuluy tiasa dibagi deui. Zaid statusna jelema insan, Umar oge statusna naon? Jelema daing san. Artos teu? Jadi tadi mah nu kahiji ku kana juz ngan peda ku jeung juz mah teu tiasa dikumaha. Tetiasa di kumaha? Tetiasa di udar, tesah dibateskan, dibagikan. Sabab lamun dibagikan, dipisah, itu bakal leungit statusna. Karpet disebut karpetnya gabungan dina naon? Benang kain.
dipisah we benang jeung naona kaina disebut karpet moal moal itu kul kana juz taksimul kul kana juz ayeuna taksimul kuli kana naon juz'i ieu ge cenah taksimul kuli kana juz'i ieu mah teu sah sah hamlul muksam bahkan sah ieu mah manteskeun naon dibagikeunana kulihina mana Zaid teh insan Umar oge insan sah dibagina kumaha Zaid lain Umar Umar oge lain naon Zaid kartos teu engke ieu aya dina manteknya pembahasan ieu dina engke suka lewat kan mantek mah nya oh nyangan poho deui meureunnya poho keneh jadi dina mantek oge aya saleresna namanya. Wal hukmu sareng ari hukum ima syar'iun eta boh aya hukum nu bangsa syara wa wa sareng ari itu hukum syara khitabullahi eta itobna Allah taala bari mahalur Allah al mutahaliku anu cumantel bi af'alil mukallafina kalawan para pada pirang-pirang pada malan jalmi anu mukallaf kabeh bi talabi kalawan nyupri awil ibahati atawa ngameunangkeun awil wadi atawa merenahkeun lauma pikeun itu talab jeung ibahah aya khitab syara khitabna Allah anu cumantel kana kajami anu mukalab anu kataklifna teh berarti mukalab aya itob taklif eusina sabariji aya lim lima hiji wajib dua sunah tilu haram opat makruh lima mubah itu buah doge sebereji aya lima hiji sabab dua sah tilu syarat opat mani lima masjid ternyata hitob non wato jadi hitob taklid jumlah na aya lima hitob buah doge jumlah na sebaraha aya lima wa ma ghairuhu sareng anapun ari lianti itu syara wa huwa sareng ari itu guer isbatu amrin eta netepkeun hiji perkara li amrin kana perkara anu sejen au nafyuhu atawa ngeuweukeun amrin nu kahiji anu tina amrin nu kadua aya di salianti syara nyaeta naon hukum berarti nya netepkeun hiji perkara kana perkara anu sejen atau napi ngawakin hiji perkara tina perkara anu sejen wal hakim husarang ari anu ngahukuman bihi kalawan itu isbatu amrin li amrin imal aklu boh ayena hukum akal jadi hukum akal pasti diawali ku isbatu amrin li amrin au napiuhu wa amal adat wa imal adat boh hukum adat hukum adat oke okay, diawali ku lapat isbatu amrin li amrin au napiuhu anhu sebenarnya contohnya dina akidah paing kanas makalamun bukti naon al adiyu anu jadi anu bangsa adat anu jadi hukum adat pa adiyun maka teteh hukum bangsa adat wal hukmul adi sareng ari hukum nu bangsa adat isbatu amrin eta netepkeun hiji perkara li amrin pikeun perkara anu sejen au nafyu atawa ngeukeun amrin anu kaeji anu tina amrin nu kadua biwasitati takarri kalawan sering terjadi na wasitot takarri teh nyata sering terjadi na sabaraha kali eta sering terjadi na teh cukup cenah sering terjadi na teh dua kali ya. Jadi bahasa sering terjadi teh cukup ku dua kali komo nepikeun tilu kali opat kali jeung lima kali mah nya. Biwasitati takaruri kalawan pelantara sering terjadi atanapi bulak-balik sok aya nu ngamanaan kitu mangga. Bainahuma di antara amrin nu kahiji jeung amrin anu kadua alal isi kana isi ka isba ceuk hisi nya. Bisa kapendak ecek naon ecek hisi ya cek hisi oge aya anu dohir aya isi anu batin ya cek hisi eta cek hisi oge aya anu dohir aya anu nu batin gerentas hate kan eta batin jero nya teu apal tapi eta kasebat naon isi
kaisbati anna naro sapertoskeun netepkeun saestuna seuneu muharikatun eta teh anu nutungkeun wa anna tuama cek doir ieu nya saestuna kadah-dahar yusbiu eta ngawarkeun itu tuam seuneu nutungkeun seuneu neurakeun seuneu mata kaduruk cek dohir cek adat bah sangu mata ngawaregeun walaisa sareng teu aya naon almuradu anu dimaksud min hadatina ieu anna naro kana saesuna seuneu masalan bari na upamana yaritu nar almuathiratu eta teh anu napakan ini ta'tiru karena ari anu napakan la dilalata eta teu aya anu nunduhkeun eta tetep al adata kana adat alaihi kana itu ta'sir aslan sama sekali wa inna maghoyatu ma jeung pasina ari antekna perkara dalat anu nuduhkeun alaihi kana itu ma ta'sir naon al adatu adat arid tu eta teh nyambungkeun baina amro ini di antara dua perkara imata inu pailin bohnang ari nangtukeun pail dalika kana itu amroen palaisa mangkate aya lil adat pikeun adat fi dina itu ta'in naon madkhalun tempat masuk pak tempat asup wala jeung teu aya minatina itu adat yutalaqo anu dipanggihan naon ilmu dalika ilmuna itu ada mutakfir kama sapertikeun perkara qala nyarios sal imam sanusi imam sanusi ra imam gamikasi saha Allah Gusti Allah pahala bari mahalur Allah ka imam sanusi sao Assalamualaikum Allah. Nami asli Imam Sanusi teh Muhammad bin Yusuf. Anu mana eta Imam Sanusi teh lahirna dina taun 832 ngantunkeunna eta Imam Sanusi teh dina taun 865. Berarti yuswa Imam Sanusi berapa tahun? 832 885 885 dicopot 832 seberapa tahun? Hah? 50 tilunya 50 tilu tahun di sana anu kene berarti nya ngantun kena Imam Sanu si Imam Sanu si kudu hafalnya wasayati jeung bakal datang itu ilmu di qaidil wahdaniyati dina akidah dina akidah wahdaniyat atanapi akdil wahdaniyat mah biasa di manaanku talina wahdaniyat akdun teh kan tali naon mah perkara ya ta'ala ku anu cuma tel itu mah bi tiqodidalika kalawan nekadkeun itu ada take dina sifat wahdaniyat bakal dipertelakeun masalah urusan naon adat bahwa adat wajib dihormat tapi adat teu naon teu napakan wa ing kana sareng lamun bukti itu hukum naon al aqlu akal pakliun eta teh hukum akal upami hukum na hukum akal maka dengan namian hukum akal wa huwa sareng ari itu akal isbatu amrin eta netepkeun hiji perkara li amrin pikeun perkara anu sejen au nafyu atanapi ngeuweukeun amrin nu kaeji anhu dina amrin anu kadua min ghairi tawakufin barin teu aya teu ngadago ala tikrorin kana sering terjadi na atanapi bulak balik sering kapecakna walastina dinjeung teu aya nu nyarande ila syar'in kana syara wa raja sareng karuar bi hadal qaidi kalawan ieu qaid al akhiri anu akhir naon hukmul biqaqihi hukum fikih kaluar ku ieu hukum nyaeta hukum fikih benten deui hukum fikih mah urusanna jeung ilmu naon ilmu tauhid al mustanadi anu nyarande ila syar'i kana syara kaisbatil wujubi sapertoskeun netepkeunna wajib li salati pikeun salat al mustanadi anu disarandekeun ila itobillahi taala kana hitob Allah taala benten sareng hukum piki ari hukum piki manyata syara tetepkeun salat teh wajib anu disarandekeun kana hitobna Allah taala fa haraja mangka kaluar bi kaulihi kalawan doan musannif naon hukmul aqli
hukum akan naon al hukmu syar'i hukum syara nu dimaksud di dieu teh nyata ceuk musan hukum akan lain hukum syara ke perbeda di masalahna dina bab fikih hukum naon mah syara mah dina hukum dina ilmu tauhid mah nyata hukum naon hukum akal mata dina anu wajib aya wajibul akli aya wajibu syar'i wajibul akli besangkut pautna jeung ilmu tauhid wajibul syar'i sangkut pautna jeung ilmu fikih. Wal adiu sarang hukum adat wal aklu jeung ari ngaran akal. Naon ari ngaran akal teh? Ah. Ieu aya patokan jeung tarikna sirrun eta teh lelembutan atana pi rahasia. Mangga bade ngamana lelembutan rahasia, okelah. Ruhaniun anu bangsa ruhani. Udriku anu manggihan. Bi kalawan udriku anu dipanggihan bi kalawan sirrun. Naon an-nafsu hate al-uluma kana ilmu ada ruriyata anu nemrak wana doriyata jeung anu teu nemrak anu teu kapikiran kitu wana doriyata jeung anu teu kapikiran wa mahaluhu jeung ari tempatna itu akal al-qalbu eta teh hate tuh nya matak tina hate nya wa nuruhu jeung ari cahayana itu kal akal pi dimagi eta aya dina otak jadi tina hate langsung kena otak. Wabtidauhu sarang ari mimitina itu akal min ini nafiruhi etati mimiti ditiup naru il janini dina janin. Wa awalu kamalihi sarang ari mimiti sampurnana itu akal albulugu etate balik. Jadi ketika ditiupkan ruh ke dina janin urang aya dina patuangan indung urang akal tos aya gitu nya kan ketika sampurnana eta akal ketika urang geus naon geus balik. Ada ariya tarife wa ari itu da asohihu etate cek anu sohe aladi anu alaihina tepan kana itu ladi malikun ari imam malik wa syafi'u sar imam syafi'i rodia muga mikaridos Allah gusti Allah anu mat imam malik sar imam syafi'i amin ya Allah ya rabbal alamin. Wahwa sarang ari tarif muradun etanu dimaksud muraduman etanu dimaksud kujalmi kola nungucap man wa ari itu akateh latifatun etatenu lembut robaniatun anu bangsa pangeran tudriku anu bisa dipang anu manggihan itu akal bi tudriku anu bisa dipanggihan bi kalawan itu latifah naon anapsu napsu ileh kudunulikun anjen nepi ke akhirna wakila jembi carioskun war itu akal teh kuatun napsi eta kuat nahate cina muadatin anu dicawiskun liktisabil aroi piken nasabna berfikir kekuatan hati anu dipungsina pikeun mampu berpikir. Jadi pikirna urang teh berarti kembali kumaha teh? Tak cing bener cing bersih we hate. Lamun bersih hate maka IQ tinggi, IQ urang bakal cerdas cing tinggi. Jadi berarti kembali karena hati. Mata pantes saya lagunya, jagalah hati, jangan kau kotori, jagalah hati entera innahi. Eta teh berarti mengandakeun bahwa sagala perkara ge ku ayana naon? Hate, hate goreng mah nya pikiran ge jadi goreng, kalakuan nu jadi goreng. Tapi hate alus, pikiran alus, kalakuan ge bakal naon? Alus. Eta kaya istilah geus kumaha hate lah. Dengan catatan kumaha hate di dunya urusan nu mana? Nya aya fungsina jeung tujuanna, teu kabeh kumaha naon? Kumaha hate? Aya kadang ayeuna teu tong make hate kadang mah nya aya nya. Jadi kudu bisa nyalurkeun palebah mana urang kumaha hate jeung kudu dihatean. Aya jelema teh kudu dihatean, aya kumaha hate kitu nya. Aya teu kudu kumaha, teu kudu dihatean kieu mah nya. Sebab urang tong ngagunakeun perasaan jeung pemikiran kadang suatu masalah kadang aya nu kitu. Waktuna kumaha waktu ngagunakeun. Ail itiqodati tegesna pirang-pirang patekadan wa kila jeung dicarioskeun wa ritu akal teh min kubailil ulum eta tina jajaran arah-arah ilmu cina, pirang-pirang ilmu, masya Allah termasuk ilmu. Kaulah nyarius al Qodi Abu Qodi, wari itu akal, ba'dul ulumi daruriyati atas sapalina il pirang-pirang ilmu anu nemrak Syekh Qodi teh anu ngabdi antawisna anu seueur karangan kitabna di antawisna kitab anu populer nanti nyata kitab Ijazul Quran, Ijazul Quran. Apaskeun Al-Qur'an. Ini luar biasanya anjeunna cerdas luar biasa anjeunna aya di Baghdad. Wa wa sareng ari itu ba'dul ulum
al ilmu eta ilmu biwujubil wajibati kalawan pirang-pirang anu wajib, wajibna pirang-pirang anu wajib, wasi alatil mustahilati sarang mustahilna pirang-pirang anu mustahil, wajibna pirang-pirang anu wajib, mustahilna pirang-pirang anu mustahil, wajawa jawazal wajaizati sarang wenangna pirang-pirang anu wenang, wa majaril adati jeung tempat berjalanna pirang-pirang adat. Seperti mana kal ilmi sepertikan ilmu biwujub ibtikoril asari kalawan wajib butuhna tapak ilmu asari kana anu ditapakanana wal ilmu sareng ilmu bistihalat istimai didaini kalawan narima mustahilna pakumpuna dua anu berlawanan warti pair nakidaini jeung narima leungitna nakidaen tah didain di dieu teh ya dua perkara anu berlawanan jeung teu bisa naon. Pakumpul seperti mana? Kopi ajeng susu dihiji gen. Bisa pakumpul tuh kopi jeng susu. Henteu dina dikumpulkeunana nage jadi robah naon? Robah warna di daen taeta. Matak dina kitab tijanu daruri aya bahasa mana? Wadiduhu, wadiduhu, wadiduhu aya teu? Aya. Taeta teh wadiduhu di dinya lain mana di daen, tapi warna kidaen. Mana nate nakidaen, antas tu. Jadi wadidu di nalapat tijan lain makna didain walaupun lapat nadi duhu tapi mana naman mana non nakidaen. Dua perkara anu berlawanan teh ya. Ya nakidaen. Mana anu berlawanan? Allah ayat mustahil Allah teu aya. Allah kawasa mustahil Allah apas matak diduhu di nak kitab tijan kade lain makna. Lalawanan anu dimaksud istimewa udidain di dia tapi maknana naon nakidain geus berlawanan eta mah hartos teu aya urang kudu ngarti aya makna urang kudu ngarti bab ilmu mantek wa hada jeung ari itu kaul tafsirun eta tafsiran li kauliman pikeun kausal ulama iman jami qolan ucapan wa ari itu akal teh al ilmu eta nyaho bi ba'dil daruriyati kalawan sapalina pirang-pirang anu nemra wa ala adainil qaulaini jeung kana ieu dua kaul bahwa makare tu akal min qabailil irdi eta tina pihakna sifat wa qaulu jeung ari dawuhan musannif la mahalata la padla mahalata ae tegesna teu aya kamangmangan eta tetep aya la tahuru tegesna teu aya teu pindah wala antikaka jeung teu pecat an kaunihi tina buktina itu akal salah satun eta aya tilu yakni ngamaksad musannif annaha kana saestuna itu aksam salah satun eta aya tilu geus leuwih teu kurang laqol teu leuwih seutik wal aksar jeung teu leuwih loba jumlahna sabaraha tilu teu bisa kurang teu bisa leuwih teu kurang teu leuwih tilu pokona mah geus pakem fik kadang wahada jeung ari ieu teh cenanya wahada jeung ari ieu teh la aqol wala aksar alal arabil irabil awan tetepan kana irab anu awal wa masani sareng anapon ari nu kadua pal makna makari manana anna eta saisun aksamu aksam ya ari itu salasa adi anu ieu bi ai ni akalawan datiana salasa la bairuha teu dianti itu salasa anu tilu teh ya ari itu salah sah teh anu tilu alujubu eta kahiji naon wajib wa ae wa ma tegesna perkara utip anu diatapkeun itu ma alai kana wujub wa wajib atuh wujub adamu qabulihi eta henteu aya narima al intifa kana eueuh sumal istihalatu tuluy mustahil bidaroji kalawan ngasupkeun kalawan ngasupkeun bidarji kalawan ngasupkeun lil wazni kana wazan wa ya jangan jari tu istihalah ada muqabuli subuti eta henteu narimana tetep suma jawaz tuluy jawaz jadi ari wajib manaon ada muqabuli teu narima eueuh eta wajib cek akal jadi lamun Allah eueuh teh teu narima cek naon mah cek akal.
ari mustahil Adamu kok boleh sebut henteu aya narima tetep piraku Allah naon bodoh teu narima Allah naon bodoh atanapi Allah teu aya atanapi apes kitu nya ieu sajabana ainu katilu jawaznya salisul aqsam bagian katilu suma jawaz suluh jawaz wahwa jeung jawaz salisul aqsami eta nomor katilna bagian wahya jeung ari itu jawaz qabul subut eta narimana tetep wal intifa jeung eueuh ah jawaz mah fleksibelnya ayas oke okay, oh oke okay. Itu jadi masalah wasatang tadi hu jeung narima jeung ngajelas jeung kuring atas wasatang tadi hu jeung jelas naon maaniha atuh kitu lah pirang-pirang maknana itu aksam zia datan idoin kana tambahna penjelasan ditarifil wajibi dina tarif anu wajib wal mustahil jeung anu mustahil wajaiji jeung anu wenang wa kalimatu summa jeung ari kalimana lapas summa guna di dieu pisairi ma dina sasana perkara yati anu bakal datang itu ma limujaro ditartibi karena wungkulna nartibkeun pidikri dina nyarioskeun wa tadriji jeung asupkeun bima darjil irtiqoi dina tempat asupna dina tempat asupna ngabarengkeun dina tempat asupna unggah tawa naik irtiqo bidikrima kalawan nyarioskeun perkara wari itu mate alula eta nuli utama palu aula tuli nuli utama duna tibari tarohin henteu ngarekena tarohi nyata dengarekan panderi duna tibari tarohin dengarekan panderi bainal muta'atifa ini diantara dua anusri atapan wala ba'diatin jeng tengah ba'daan bizamani dina zaman paingkota makalamun ngucap anjen taksimul hukmil akli ari bagian hukum anu bangsa akal ilal wujubi kana wajib wal istihalati sarang mustahil wal jawaji sarang wenang layasiu etatusa itu taksim suyata tesah ayakuna naon ayakuna yen bukti itu taksim min taksim milkul tina ngabagi kena kul ila azza'in kana pirang-pirang juz la ail idlayan halu karena teka udar naon al-hukmul akliu hukum nubang sa'aka ilaya kana wujub wala min taksim milkuli jeng tengah bagi kena lubang sakuli ila jujiyati karena jujiyana kuli lianau karena saya sunah kalakuan jeng tingkah layasiu eta teusa naon amlu mantas kena itu akal ala kulin karena saban-saban sahiji min hatina itu wajib illa syai'a karena tayas naon-naon min hatina itu wajib bihuk min kalawan hukum akliun eta anu bangsa akal bima karena perkara maru anu geus kaliwat itu ma min tafsir hukmi dina tafsiran hukum bisbati amrin kalawan tepan hiji perkara li amrin pikeun perkara anu sajen au nabi atawa ngaweukeun amrin nu kahiji anu dina amrin nu kadua wal hasilu jeung ari hasilna ina eta susna kami la nu salimu eta teu masrahkeun kami anna kana saya sunah itu hukum anna kana saya sunah itu wujub aksamun eta bagian lil hukmi pikeun hukum eta wajib akli mustahil akli jeung jais akli nya maksud anna eta teh liana hukma karena saya sunah hukum ima idraku ki nisbati boh manggian tumibana nisbat walau ki hajem tetumibana itu nisbat payakunu maka bukti itu hukum kaifiatun eta tetingka wasifatun jeng sifat linapsi pikin hate kama seperti kin perkara huaritu maat tahkikwet anu nyata wama ikaun jeng anapun arini bakun awim tizahun atawa nyabut paya hukum paya kuno maka bukti itu hukum pihlan etate pada melan min abali nafsi tina pirang-pirang pada melan hati wayaman jeng pirang-pirang we wayaman nih terus ya ya ah ayam ya wa ayama oh wa ayama jeng kana anu bangsana kana anu bukti itu ayu bahwa makari itu mate migrasi itu etate nu lebar walayakunu maka tebukti itu ma murakaban eta anu disusun hatta yakuna sehingga yang bukti itu ma minal awali eta tina anu awal walaysa sarang daya naun hadiyya wujub jujiyatu eta pirang-pirang juzna hukum eta wujub istilah jim jawas
Kataya ko na sa inga bukti ito hukum, minasani eta tinaano kadua. Koto ngucap puri, inna pi ibaratihin sa esuna dina ibarat na para ulama hadian yo musamahatun ari ieu teh cenah mumurahan untuk musami masyaallah wal muradu jeung ari nu dimaksud anak ulama saes eta saesna saban perkara hakama anu hukima anu di hakama anu ngahukuman di kawan naon al aku akal min isbatin tina netepkeun au napiun atawa ngeuweuhkeun la yahruju eta teu kaluar ditukul ani tisofi tina narima kasifatana kul biwahidin kalawan hiji min hadis salasati tina ieu tilu kalau makana maka samang-samang sabukti itu layah rujuk eta teu kaluar itu mani tisofi tina narima kasifatan kul biha kalawan itu sal hadis salasah ja'alu ngajantankan ulama hakana itu kul aksaman kana bagian laupikeun kul tajaujan barina jadi majaz. Papham maka kudu maham anjeun airik tegasna kudu apal anjeun hadil aksama kana ieu pirang-pirang bagian asalah satanu tilu apo marifatih kalawan hak nyahona itu hadil aksam li anam ala marifatih karena saya sunang nyahukeun itu hadil aksam madarul imani ari tempat berjalana iman billahi ka Gusti Allah taala bari manung Allah wa bi rasulihi sareng kautusan Allah alaihi wa sallam itu rasul as-salatu wa rahmat Allah wassalamu jeung kasalamatan Allah muning tah bagia anjeun ai utita tegasna dibere anjeun ai atop tegasna masyangka ka anjeun saalu Gusti Allah taala bari mahalur Allah laddatan kana lezat ai halawatan ifhami tegasna amisna paham bipatil hamzati kalawan patah hamzah jam'u fahmin ari lapad afham eta jamuna lapad fahmun wawanya itu fahmun teh al idraku eta teh manggihan ail ilmu tegasna ilmu wal ma'rifatu sareng ma'rifat wa inaman karena saesna jalmi utia anu dibare itu man ladatal ulumi kana lezatna pirang-pirang ilmu wal ma'arifi jeung pirang-pirang ma'rifat wa qad utia tanya tadi bare itu man khaira dunya kana kalusan dunya wal akhirati sareng akhirat mudah-mudahan urang ku Allah dibare paham sehingga kan urang menang lezatna ilmu jeung ma'rifat amin ya Allah ya rabbal alamin wallahu a'lam bissawab Terima kasih telah menonton.